Pasang kaca mah engke geus beres ti ditu. Pasangkeun langsung ka ditu. Ayeuna mah bereskeun heula proyek supaya ngeunah narik duit beres beres proyek tuh pira kari ngelas-ngelas ka dieu ngelas geus buka itung mun kudu dinya ge. Ceng masang kaca mah kurang ke beres teu loba pikiran. Dibereskeun masang kaca mah. Ah, anjing, kakak beuki parna anjing, goblok. Tah, kitu ceng kudu seuri, he di bawah happy. Aing lain seuri, Mang, aing hayang ceurik, Mang. Bangga anjing ngomong jeung nu budeg mah loh, Akbar dasar budeg, budeg. Tenang, ceng hayang gudeg nangka mah isukan urang ngalah ngeunah nangkana ku pamajikan pangmasakeun. Di si Udin aya tangkalna ge dua tangkal. Nangka gudeg biasa pake ngagudeg.